dina iya jaman kiwari. Pasti resepisan lamun bisa nimu siga Aisyah putri Abu Bakar istri Rasulullah. Nyasahanu tehayang atuh, bisa jadi awewe nu model gitu. Malahan mah jika na berlomba ngarah bisa siga. Aisyah loba nu hayang siga istri Nabi. Samarukna meren gampang jeng rada babari, tapi nyata nama gening rada susah rada berat masya Allah. Aisyah kerma gelis hadebu di luhur ilmu, hayang persis ka eta tapi jadi lucu. Akhlak tesarua ilmu tesapira, akhir nama damalah jadi rancu. Oh dina iya jaman kiwari, pasti resepisan namun bisa nimu siga Aisyah putri Abu Bakar istri Rasulullah. Nyasahanu tehayang atuh, bisa jadi awewe nu model gitu. Malahan mah jika na berlomba ngarah bisa siga. Aisyah loba nu hayang siga istri Nabi. Samarupna meren gampang jeng rada babari, tapi nyata nama gening rada susah rada berat masya Allah. Aisyah kan magelis hadebu di luhur ilmu, hayang persis ga eta tapi jadi lucu. Akhlak tesarua ilmu tesapira, akhir nama damalah jadi rancu. Samarukna meren gampang jeng rada babari, tapi nyata nama gening rada susah rada berat masya Allah. Aisyah kerma gelis adebu di luhur ilmu, hayang persis ita eta tapi jadi lucu. Akhlak tesarua ilmu tesapira, loba nu hayang siga istri Nabi. Samarukna meren gampang jeng rada babari, tapi nyata nama gening rada susah rada berat masya Allah. Aisyah kerma gelis sadebu di luhur ilmu, hayang persis siga eta tapi jadi lucu. Akhlak tesarua ilmu tersapirah.